salanting bawa ning angin kolepat bawa nakilat menang beja tinu bisa dipercaya kolot baheula tani telega ningan ala kadar tani we gedingan kebon ge jeung sawah pamere teteh warisan tinu jadi mitoha tumpang kaya macan kabeuli karek bisa nyieun imah we gedingan imah batur make parabola manehna para seuneu ngeluun we guntang gantung binih jagong guntang gantung gajih doma isuk-isuk teh budak rek sakola teh dipanggorengkeun sangu ku indungna teh make gajih doma jadi ieu teh montok teh akibat gaji doma ieu teh namlegna ayeuna da kuring mah jelema teu boga teu kabeuli mantega nu aya ge gajih doma batur imah milih malis manehna bilih kinis ka sawah ka kebon weh bari boga ingon-ingon doma Masya Allah ya Karim bapak tukang tani budak masantren di Baitul Ilmi budak masantren di Baitul Hikmah budak masantren di Latansa budak masantren di Umul Qura budak masantren di Miftahul Huda budak masantren di Sudanul Huda budak masantren di Al-Masturiyah budak masantren di Al Jauhari sanajan bapana tukang tani ari ngajaga salatna berjamaah awal waktu di masjid balik masantren teh budak apal imriti apal kailani malah juara MTQ musabaqah tilawatil Quran musabaqah qiraatil kutub balik teh ka lemur boga madrasah gaduh sanawiyah gaduh aliyah gaduh yayasan nah bapana tukang tani budak jadi kiai itulah keberkahan salah satu salat berjamaah awal waktu di masjid eta yang berkah teh berjamaah baheula jeung baheula mah dagang teh teu make motor teu make mobil ditanggung ngangkreung ka lemur batu dagang coet dagang mutu ngeusian kerupuk ka warung-warung nya tapi hasil dagangna teh apal da berkah tuh da sabab salatna berjamaah di masjid memeh ngidar teh 11:30 teh geus reureuh deket warung anu deket masjid amang teu ngidar henteu rek salat berjamaah naon sababna mencari rizki jangan lupa sama sang pemberi rizki maksudnya kumaha nek usoli rek salat heula beres salat mah dagang pangtasiru fil ardi bertebaran di muka bumi nyage dagang kerupuk budak jadi bidan budakna teh ieu budakna jadi guru budak jadi kepala KUA budak jadi penghulu budak jadi penyuluh tak eta kunci keberkahan itu jadi tinggalkan jual beli laksanakan salat berjamaah waktu di masjid karena berniaga yang tidak akan rugi hanya satu berniaga dengan Allah rizki sudah tertakar tidak mungkin tertukar nu penting sampurnakeun ikhtiar da baheula mah bener masih gitu baheula mah resep magrib teh naradom geuning nya Jibril Mingkail Mungkar wa Nakir Raqib masjid ramah anak barudak teh geus di marsigit magrib teh geuning nya da tanda magrib teh baheula mah kulalai teh lamun lalai kaluar teh geus magrib teh baheula teh lalai geus kalaluar ngeusan main bal ciri wanci magrib geus dugi aya nu nadom deui belah wetan mah ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ya wasi'al masih gitu baheula mah ku palupuhnya ku papan ku jengjeng tapi tinggal ida imaroh idaroh riayah makmur beres salat ki sareurik baheula mah lain emut ka dosa irung kacepet palupuh ayeuna masih gitu menjulang tinggi mencakar langit perbandani make karpet make neon make granit make AC make running tech mana atuh eusina ieu teh masjid pada mewah tapi jamaah teu aya ayeuna mah magrib 3 jajar eta ge mun Persib teu main Persib main mah 3-an ngajajar malah kamari mah keur main jeung Persija pancam eureun jam 6 teh eueuh nu adan sanajan roh ge meunang da head to head ning apal pan lalajo sakali direk naukidan salatnya berjah akhirnya kunci keberkahan Pak Kiai Haji Endang para kiai para asatid para khori
para qari'ah, mubalik dan mubalighah, mufassir dan mufassirah. Maaf, saya pendakwah, saya bukan politisi. Abdi mah ngaosna anu sadi dinten we. Karena saya dulu pesantren di Mandon Jaya Asrama D tahun 89. Saya ambil S1 Usuluddin fakultasnya jurusan dakwah, S2-nya ngambil konsentrasi hukum Islam. Di Bandung mondok di Nailul Kirom, pondok pesantren Kiai Haji Agus Badruddin. Ketika aliyah saya mondok lagi di Samsul Ulum Sukabumi Kiai Haji Ahmad Sanusi yang dilanjutkan oleh putranya Kiai Haji Badri Sanusi. Urang mah ngaos we. Da eta nu pokok mah salat atuh Kang Haji sanajan pangkat luhur beunghar harta bro di juru bro ti bantong ngalayah di tengah imah lobak libu kobon lobak teu kalobok si Jabri di pipir si Jambrong di kolong toko nak di ditu di dieu hotel nak di ditu di dieu wisma nak di ditu di dieu kontrakan loba itu salat mah da moal aya mangpaatna dan nu pertama dihisab mah anger we salat lain warung matak jangan tinggalkan maghrib berjamaah elingan tasalaki Allahu Akbar Allahu Akbar cek pamajikan teh adan lain komat bejaan ku pamajikanana hasil tina pangajian teh ning bapana salat berjamaah awal waktu di masjid Leuwi Hade daripada fi baiti himun paridan ari salat di imah teh sahi hiji tapi lamun salat di masjid 27 derajat aya deui masjid nu panggedena nyata salat di Masjidil Aqsa 500 derajat aya deui di Masjid Nabawi 1000 derajat masjid yang paling besar pahala di Masjidil Haram 100.000 kali lipat peperiheun urang umroh hajan peperiheun ka Mekah can atuh masjid anu deukeut anyangan ulah umroh henteu ka Mekah henteu ka Masjid Tara cilaka 2 kali hidup model kita mah hayo bapak gerak ka masjid berjamaah awal waktu biar kita hidup sederhana yang penting kita jadi ahli surga ini nu ngarti mah nu teu ngarti mah udud wesnya mah udud ngong adane udud jeung kopi hidung tong dikocek batur geus balik manehna mah ngepluk kayak udud geus beak 2 batang aya ta jelemana teh da salaki ece teh di bejaan ku pamajikanana setiap langkah dari rumah ke masjid mendapatkan rahmah pulang dari masjid wal maghfirah terampuni dosa dan terkabul doa manfaat fadilah keutamaan salat berjamaah awal waktu di masjid wa yakunu badanuhu shahihan disehatkan jasmani dan rohani diberkahkan harta dan materi terhindar dari balai sirat barkun kilat diwan akan diterima dari catatan kebaikan penuh dengan keberkahan dari tangan yang kanan buru ka masjid cek salaki nate urangnya nyaho kudu ngarti atuh ka salaki yang salaki teh asam urat jadi saya mah asam urat teh unggal adan ari ka masjid asam urat ai disamper nguseup lumpat aduh bangkaning aya ya Allah ya karim berwudu di rumah nih tata cara kaifiah salat berjamaah berdasarkan dalam hadis-hadis sahih. 1 berwudu itu di mana? Di rumah sunnah yang dilakukan oleh Nabi. Berwudu di rumah dina kitab Sapina Caite rupi ada air yang suci dan mensucikan, ada air yang mustakmal suci tapi tidak mensucikan, ada air yang najis. Untuk wudu air suci dan mensucikan. Contoh, air apa? Air sumur, betul. Air hujan, betul. Air laut, betul. Itu suci dan mensucikan, sah dipergunakan untuk berwudu. Berangkat sunnah jalan kaki ke masjid, pakai pakaian yang terindah. Fa innallaha hakun, karena berhadapan dengan Allah lebih berhak. Tembongkeun siar agungna agama Islam. Islam itu indah, Islam itu bersih, Islam itu rapi, Islam itu menjaga kebersihan, keindahan, nilai estetika sangat diperhatikan. Tuh tinggali para kiai nganggo sorban, nganggo peci, nganggo jas. Tak kitu ari ka masjid teh sing sopan, bajunya disesuaikan. Memakai kaos pamere ti material 3 roda kamari urut ngecor pan hadiahna meureun eta tak kudu ngarti istri teh anu solehah mah neng dengerin
istri yang saleha khairun nisa iman idan nasarta ilaiha sarotka, ariman teh rujukna ka salaki. Wanita yang baik, mohon maaf apabila dipandang menyenangkan. Siapa yang memandang? Ya suami. Matak neng tadi dihias pakaian untuk ijab dan kabul, akad, resepsi pakaiannya beda kan, siang menerima tamu beda kan, malam pengajian beda kan, bervariasi, berinovasi untuk menyenangkan suami. Kitu ari make baju teh daster wes mati isuk meluk tekan ka sore ZR teu ganti-ganti kohok dasarna teh deui ngamai benang nage juga lang layangan lepas aing bari menang nganyuk 2000 sapoe urang ge apal 2000 sapoe sok ngaliwata ka di jam 11 mawa keresek hidung apal pan nyimpang ka warung ece sing rapi neng ya, neng dengerin ya, harus berinovasi ya, baju itu harus bervariasi. Wanita yang baik itu begitu, jangan salah. Ayo nama loba nu teu ngarti ari kaluar ti imah meninggarulis juga bidadari ka undangan dilipen Ines aya Ines Mirabella Apon no 06 nu saya mah 08 mah rada geuneuk diwedak saya mah rek undangan mah bade senam ge sami meuni wedak Wardah aya Mustika Ratu Garnier Olay Sari Pohaci MS Glow 300 upami member mah. Nah eta geuning kiai meuni apal kana wedak jeung lipen, inilah suami yang baik. Hei dengerin pengantin laki-laki, suami yang baik tidak hanya menyuruh cantik, belikan dong istri kosmetik. Tah boga duit teh mamah jang wedak, tah mamah jang lipen, tah mamah jang parfum. Wangi itu untuk suami bukan untuk orang lain. Tah ieu wedakna, tah ieu parfumna, itu suami yang baik. Boro-boro boga duit teh mulian manuk ke mulian manuk. Kemulian manuk pemajikan mah rumek manuk di manian, manuk mah di manian paramna ge apa aduh suaranya biar bagus pemajikan daang yang dorok-dok bu itu yang rekam itu simpen ibu tuh simpen bu biar saya ceramahnya nyaman. Jadi sekali lagi pakaian yang rapi ya ke masjid ya. Ibu-ibu rapi juga kan pakaiannya di depan suami ya. Berangkat ke masjid sunnahnya jalan kaki. Sholat sunnah boleh tahiyatul masjid. Luruskan, rapatkan karena bagian dari kesempurnaan sholat berjamaah. Orang-orang yang didoakan oleh malaikat-malaikat Allah, orang yang mengisi saf yang kosong. Jadi kalau dalam waktu sholat berjamaah ada yang kosong diisi, itu didoakan oleh malaikat Allah. Bagi yang mengerti dia isi, tapi yang tidak mengerti mangati payun, jadi batur nu didoakeun teh. Eusian, mangga. Isi dulu saf yang paling dep. Sudah lurus, sudah rapat, sudah terisi saf yang kedua, saf yang ketiga. Begitu dalam sholat Jumat juga. Ya mah salat Jumaah kahiji aya kadua aya katilu aya di tengah teh areueuh karosong di laluar caricing bari arudud ngadagan khutbah. Aduh Gusti nu agung eta teh budak kan huisan. Beres urang teh salat zikir kan? Zikir sama kan? Tadi saya dengar di sini juga sama zikir. Tapi mohon maaf, setelah sholat itu kan rata-rata yang dibaca itu istighfar kan? Sami kan di dia maca istighfar. Nah ari beres sholat maca bisi dina waktu sholat rukun wajibna sunnahna teu sampurna, disempurnakanlah dengan membaca istighfar. Istighfar itu pelengkap atas kekurangan yang ada pada waktu sholat. Gitu teteh. Matak maca istighfar, bisi teu lempeng, bisi teu rapet.
bisi babacaanna tilawahna tajwid fasoha makhraj sifatul huruf najmahnya taranum irama dalam membaca Al-Quran, ada sikah, ada nahawan, ada bayati, ada ros, ada soba, ada ziharkah, disempurnakan dengan membaca tak beres sholat wiridan balik ke sama beres sholat balik ke beres sholat taruh wiridan saya mah ngabret. Ibu-ibu sama, ibu-ibu juga sama beres sholat zikir ya. Ada kan zikir setelah sholat fardu? Ibu mah beres sholat lu mau kena mana remote. Nu ditinggali film azab, ari kalakuan azaban. Aya nu kieu beres sholatin nyeun status eta mah ieu. Cetrek make mau kena alhamdulillah cenah magribnya lancar. Nati iraha magrib macet atuh ieu teh. Saya tamana naon teh dijieun status. Ayeuna ge OTW pengajian nyeun amit aya da jelema teh ditiung pokona mah. Ini segala rupa dijieun status. Mun salaki gering teh urus ece lain dipoto. Mun salaki gering teh dipoto cetrek. Mohon doanya suamiku mun taber. Kanyahoan salaki kababayan. Zikir ya, ibu zikir ya. Santriawati zikir ya setelah sholat fardu. Ada subhanallah 33, subhana maf'ul mutlak takdiru sabahtu maha suci Allah. Tete naon hikmahna, nu maha suci mah Allah. Urang mah jelema, rukman apalagi banyak kekurangan, banyak kehilapan, banyak kealpaan. Kita yakin kesempurnaan milik Allah semata. Ye ngaranna ge jelema, bener wae moal mungkin lain malaikat. Paham tidak? Ngaranna ge jalmi moal bener wae dan lain malaikat, salah wae moal mungkin dan lain setan. Manusia itu diantara benar dan salah. Jangan sok suci. Kabeh ge jelema punya potensi untuk berbuat baik, tapi punya potensi untuk berbuat salah. Matak subhana maf'ul mutlak takdiruhu sabahtu maha suci. Tilu-tilu sanes. Alhamdulillah tilu-tilu, Allahu Akbar tilu-tilu, lanjutkan beres doa. Salat sunnah ba'diyah maghrib 2 rok. Barang siapa yang melaksanakan salat sunnah ba'diyah maghrib, dalam hadis yang lain disebutkan saha jalma anu ngalaksanakeun salat sunnah rawatib, yaitu salat sunnah yang menyertai salat wajib qobliyah dan ba'diyah, akan dibangunkan rumah di surganya Allah. Tah salat sunat ari beres maghrib teh lain nyeri tuur, mamah mah nyeri tuur. Jadi saya teh mau ngar beres salat teh nyeri tuur, mamah mah nyeri tuur. Beres saya salat ba'diyah, wang tadiru salat ba'da salat, menunggu salat setelah salat. Da kolot baheula mah kitu ti maghrib dikakeun ka isya teh teu rabaralik. Nawaitu an ataki papi hadal masjid sunatan lillahi ta'ala itikaf. Ada yang sholat sunnah tasbih, ada yang sholat sunnah mutlak, ada yang mohon maaf baca Quran, ada yang baca sholawat, ada yang zikir, ada yang baca asmaul husna. Da teu balik baheula mah matak berkah hirup usahana ge. Ayeuna dagang teh ya Allah ya Karim, ti isuk dikakeun ka peuting, ti peuting dikakeun ka isuk. Boga bati teh asa gede tapi ciga cai dina daun tales eueuh urutna, lain masalah jumlahna, rupina berkahna anu kirang tak kitu. Nah atuh make kirang introspeksi diri we ka masjid teh salatna. Mungkin selama ini kita lalai tidak menjaga salat 5 waktunya berjamaah sehingga tidak ada keberkahan. Hampura yang ngaji lain izin ulah benu. Kalau ada orang yang mengingatkan seperti ini, terima kasih telah mengingatkan. Hatur nuhun Ustad tos diemutan pepeling ke diri kuring, gera nyaring ulah kajongjonan. Tak eta nu hade mah. Sok ka masjid coba berjamaah biar berkah. Sabaraha urang di lemur ieu anu teu euih ti magrib dugi ka isya. Hah? Aruih. Astagfirullahaladzim. Cek urang naon deui nya, warung boga 2, imah disewakeun, kebun boga, doma boga, motor aya, nikmat mana lagi yang akan kau dustakan? Cocok teu nu beunghar teu euih? Cocok teu nu beunghar teu euih? Taina nu balangsak rek naon balik ke weuna naon coba rekna? Rek naon atuh balik ke weuna naon? BLT teu meunang,
PKH teu meunang, bansos teu meunang, pagawean motokopi kakak we jeung KTP. Bu, maghrib sampai isya begitu. Tah eta ye jangan lupa sol. Ibu mah aneh aya pembunuhan rame, aya nu zinah genjleung, aya salaki teu salat jempling, ari anak teu salat jempling, dosa meninggalkan salat itu. Sabab salat mah tiangna agama. Apa perbedaan ibadah salat dan haji? Haji itu istitoah, man istato'a ilaihi sabila, bagi yang mampu. Yang namanya salat mampu tidak mampu ya wajib salat. Kunaon teu salat? Wah, balangsak. Kayak geus beunghar. Wah. Tidak ada alasan mau kaya mau miskin salat. Beda dengan zakat. Aqimus shalah wa atuz zakah. Aqimu fil amar fil madinya aqama atu fil amar fil madinya ata. Salat wajib, zakat wajib. Kalau zakat itu, apabila nisab dan haul, orang yang mengeluarkan zakat disebut muzaki, orang yang menerima zakat mustahik. Ari salat mah rek zakat, arek beunghar, rek miskin wajib teu? Wajib. Ibu boleh nggak tidak berpuasa kalau sakit? Boleh, diganti di hari yang lain. Tapi yang namanya sholat, tidak mampu berwudu tayamum, tidak mampu berdiri duduk, tidak mampu duduk berbaring, dengan bahasa isyarat, dengan hati, saking pentingnya sholat. Jangan sampai diting begitu sholat. Kadang-kadang nyata jelema mah keur ngaji mah padahal ayeuna teh isa ge acan ieu teh. Soalna rada ngahayab ieu teh kana awakna teh. Bu, pokoknya mah senang susah salat, sehat sakit musafir mukimin mujaki mustahik. Saya di Cianjur loh 7 jam ke sini. Saking pentingnya salat Pak Kiai, saya boleh di kosor dari jamang kan? Boleh. Usolli pada duhri rakaataini qasran majmu'an ilahi lasru. Adaan mamuman imaman lillahi ta'ala. 1 kali azan, 2 kali iqamah, duhur 2, asar 2. Boleh, saking pentingnya sholat. Walaupun saya sedang berpergian, boleh. Kalau puasa itu diganti di hari lain karena sapar. Tapi yang namanya sholat, sholat wajib. Maghrib wajib, isya sudah. Awas ya, ulah ninggalkeun sholat. Utamina berjamaah supados tambih-tambih keber beres teh urang teh maghrib ba'diyah isya 2 rakaat kupingkeun, ba'diyah maghrib 2 rok, ba'diyah isya 2 rok. Wih we ka bumi tos di masjid teh Assalamualaikum tak kitu ari lebet ka masjid teh la tadkhulu qabla salam. Jangan masuk ke rumah tanpa membaca salam. Baiti jannati, rumahku surgaku, rumah yang dibacakan salam. Eta nu hade mah menang ilmu nu bermanfaat eta sesuai dengan doa yang kita panjatkan setiap pagi. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Ya Allah, berilah kami ilmu yang bermanfaat, rizki yang baik, dan amalan anu ditampi ku Allah. Gitu ya hari uih ngaos teh baca salam. Dinten naon pangaosan ibu-ibu di dia? Ba'da Jumat uih ngaos teh ieu assalamualaikum kitu. Lain mah balik ngaji teh pantau bungblong. Hayam marwadowal cuma ucing ngahakan tongkol. Ceuk salah kitu ieu balik ngaji jadi kieu. Datang ya salaki teh panto teh rupa-rupa geuningan imah nu beunghar mah gableg panto teh nu teu boga mah malaran nu beunghar mah oi gableg bukakeun dapurna koreng aya beunghar koret rek di Jakatan moal pare nu wetan moal nek di daang jeung jaramina daang kabeh jeung leutakna letak kayaknya batur mah nya ge teu boga salat Jumaah aya koropak teh ngeusian nah eta nu beunghar aya koropak teh nunutan
api-api sare koropak jauh bentak weh tak apaleun koropak teh saya mah bobo wae berangkat tak kabumi teh assalamualaikum waalaikumsalam ge kena kursi calik caraki teh nya lain kursi ieu da ieu mah kengeng namut kursi nu di bumi uninga anu tos da aya busaan geuningan tinggal karet ban we geuningan salah kita usad esot sieun kana pakuliman tah istri salehah mah salaki sumping ti masjid teh kupingkeun ibadah teh lain saukur di madrasah ibadah teh lain saukur di atas sajadah berbakti melayani suami bagian daripada ibadah sor cai ka salaki teh neng hei panganten kacaroge teh kitu sor cai tak kitu ti ayeuna ulah ilu ka inung ah nya sok ngantep pan mamah mah ka bapak teh ning hayang inung ge cokot nyau ke riweuh teu apal ieu loba nu balanya sor cai tah kulu wasrabu wala tusrifu makan dan minum tapi tidak boleh berlebihan taroskeun kacaroge teh bili bade kopi bili bade teh manis bili cai herang aku mah mamah we nu saena bapak teuwih henteu alhamdulillah bapak nikmat itikaf di masjid teh mama sumuhun hayu urang tuang berkah sadayana mama teh acan tuang teh acan amparkeun sama keuning anu menang meuli ti pasar Cigurubuk teh Tasik asupkeun geuningan eta teh piring teh geuningan tah wadahan sangu dipangieukeun awewe baheula mangawulan salaki teh nutu napi ngisikan minun seuno beas asupkeun kana asupan kana seeng minun seuno asa kana dulang diakul kana boboko lila ngaulaan teh colokeun asak we ayeuna mah beak ganyaran teh ku Mejikom baheula mah ka salaki teh mah tuh tuang pangnyiungkeun angeuna tak ieu laukna bapana dalam rangka mensyukuri karunia Allah dan menghargai jasa petani makanan dan minum dihabiskannya Bapak bagi kita air tidak berarti demi Allah tuh di Palestina di nanti bagi kita makanan tidak berarti itu tinggali di Batur di Yordan di Libanon sedang perang Teluk dan lain sebagainya makanan sangat susah saepkeun Bapak ulah wakaseur di mana hoyong nyanak deui tak kitu tuang teh berjamaah nu hade mah ima kalau di WA salah kirek daang teh nok dah kulkas mamah lagi naik odong-odong dibuka teh kulkasna nok can asak ngagoreng sorangan salah kita ngadadar ceplok nok begitu asak rek nyokot sangu Mejikom na teu dicetrek aduh salah daang jeung gigi 3 poe pan salah kita karmian lain seuri eling sate yo weh pugu dina hatena teh aku banget gitu loh teh da aya imahna teh aya pantoan pokoknya bagaimana makan nih dengerin makan sunnah sebelum makan berwudu ingat sunnah sebelum makan nah, dalilnya mana sanadnya mana begini Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha nikah dengan Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah dikaruniai anak yang bernama Hasan dan Husain. Ketika ASI akan diberikan kepada putra-putranya mensucikan diri terlebih dahulu. Jadi sunnah di mana bade tuang teh wudu heula supados tambih keberkahanana. Ini orang banyak yang tidak tahu. Ini adalah sunnah yang dicontohkan oleh Nabi. Bahkan ada sahabat Nabi yang bernama Bilal bin Rabah. Dia seorang muazin yang sanadnya ke Rasulullah, tapi ada amalan istimewa dari Bilal bin Rabah sampai wafat tidak batal wudu sehingga terumpahnya sudah terdengar di surganya Allah. Amalan istimewa anu teu nganggo kuota, anu teu nganggo paket, jaga wudu setiap waktu. Tah sunahna eta hirup hayang bagja teh, jaga wudu setiap waktu. Bade tuang wudu. Biasana malamun beres pangaosan teh sok aya parasmanan pannya tuang kudu heula moal kabagean beak kudu teu wudu atuh coba ibu jujur lah padaku
osok meme dahar wudu boro-boro wudu kokobok ente teh belewak saya mah sunnah mau makan berwudu beres tuang ngobrol ya kudu aya komunikasi neng rumah tangga itu dibangun bukan hanya dari materi tapi di komunikasi ngobrol ya kumaha ya masa depan budak kumaha ya tahun ajaran baru. Di dalam Al-Quran surah Ali Imran tidak boleh dibaca surat karena tak marbutoh. Dalam musabaqah qiraatil kutub jali salah dibaca surat surah karena taknya tak marbutoh. Tidak boleh dibaca Al Imran tapi Ali Imran karena itu keluarga besar Ali Imran. Wal takum minkum ay bil makna lil tab'id dan lil bayan. Profesi mubalik fardu kifayah, amar ma'ruf nahi mungkar kewajiban bersama. Artinya apa? Tong sadayana jadi penceramah, tong sadayana jadi mubalik, harus ada yang jadi pengusaha seperti Utsman bin Affan, seperti Abdurrahman bin Auf, seperti Siti Khadijah. Dia saudagar, dia pedagang. Gitu maksudnya. Budak teh ya kumaha keluaran pesantren dagang bagus, pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul, tidak mengurangi timbangan, tidak mempersuruhkan sumpah palsu, tidak menawar barang yang sedang ditawar oleh orang lain, mempermudah jual beli, akan ada keberkahan bagi pembeli dan penjual. Yuh lamun dagang sok gede-gede ting bati teh nakuk mungeun aing ka warung eta mah di Cirian kamari ge mahal aing kopi 10.000 dibatur mah opat kan meh kadengieun aya da nakuk moal nya moal ka warung eta deui ah nu penting mah berkah we loba nu balanya benar teu bati 6.000 tapi usah kali-kalina penting mah berkah lain jumlah. Pak Kiai maksudnya apa itu wal takum minkum ay bil makna litabid dan lil bayan. Anak urang teh kudu aya nu jadi pengusaha. Kenapa? Pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul kok. Sok cenah dagang, budak teh nu kahiji ka mana atuh sakolana? Da geus masantren ieu teh sanawiyah aliyah mah sarjana ekonomi we atuh. Sugan awal akhir ngaglosir atuh budak teh. Kudu aya nu jadi dokter, harus ada yang jadi dokter umat Islam. Harus multi profesi. Nah cenah kiai anak urang, dulu urang, baraya urang, tatangga urang aya nu kudu aya nu jadi dokter. Kritikal esensial. Kalau ibu punya anak perempuan melahirkan, ulama sepakat rekomendasi pertama ke dokter perempuan. Karena itu masalah perempuan. Mata kudu aya nu jadi dokter kandungan. Mata rata-rata paraji awe-awe. Maksudnya dokter kandungan juga harus gitu sok keun bae beak sawah beak naon ge nu penting sakola budak jadi dokter. Alhamdulillah pan budak jadi dokter mah muriang ge aya paracetamol ti anak moal kudu ulah ngilu naon mulihkeun teuing diimpus teh tuh. Coba di kampung ini saya tanya, ada nggak yang ambil jurusan kedokteran? Bagus, tingkat indeks prestasinya nanti hebat, kesehatan derajatnya bagus gitu. Aya nu jadi kedokteran. Ilmu teh salit sewang Pak Kiai di bidang kedokteran. Satu ada dokter mata. Ada nggak dokter mata saya tanya? Ada kan? Dokter mata ada. THT, dokter kulit, dokter mulut, dokter otak, dokter saraf, neurologi, ortopedi, spesialis penyakit bedah digestif, dokter kandungan, dokter mohon maaf, jantung, dokter penyakit jenis kelamin, dokter kulit, tuh, ayeuna buduk dokter kulit, nya, aya pan meureun, atul wae mah ulangan salep 88, aya keneh salep 88. Salam ti abdi ah. Baheula geus beak sabaraha siki teh. Jeung panas aing ya Allah ya Karim bauna teu katulungan. Warnana beureum keneh. Bener legend euy abadi eta. Salam ti abdi ah. Bu. Kudu aya nu jadi petani. Harus dong. Ayeuna kabeh jadi dokter. Kabeh dang di mana sih awan melak pare mah nyare kadang impusannya
mata kudu aya nu jadi petani, kudu aya nu jadi kiai, kudu aya nu jadi pilot. Kenapa harus ada yang jadi pilot? Ini cakrawala wawasan harus dibuka. Ayeuna kabeh jadi kiai, arek umroh, ari eueuh pilot saya rek iraha ini cenah. Moanya aya kapal didodorong ku juru mia cenah. Anu moal nepi atuh. Batur geus nepi ka Bir Ali, batur geus nepi toab. Ya mah hayu we ngadodorong kapal da eueuh nu bisaeun. Lain nyakola mah tak. Jujur, aya teh nu di dieu nu jadi pilot. Nah, kan bagaimana masa depan 100, 200, 10, 30 tahun yang akan datang Pak Haji? Ieu mah ngaos cumados ka hartos leres teh. Margi kan umroh, mohon maaf, Khadimul Haramain, pelayan 2 kota suci. Pilotnya kan muslim sebaiknya, betul tidak? Tuh, mata kudu aya nu jadi pilot. Kudu aya nu jadi guru multiprofesi naone ngobrol ari geus isa teh sakola keun bae urang mah penampilan sederhana nu penting pendidikan anak bener teu ulah ieu mah glowing we glowing budak teh nyakola bibir amucuy wedak kanal hutang raweuy kajian teu diwedak aing HP we iPhone ari pagawean kasbon. Santren sakola neng didoakeun sing janten dokter kandungan amin. Mun teu oge atuh boga salaki dokter amin. Itu tah ngobrol. Bagaimana mau tidur? Sunnah mau tidur itu berwudu. Barang siapa yang sebelum tidur berwudu hek maut syahid akhirat. Sunnah yang terlupakan. Dah wudu teh teu make kuota atuh nak meuni ampun eta meuni hararese keur ngadengkeun nek sarewe lah aing muriang panas tiris lah ngadang we ngadeng cenah wudu heula rek sarete aya nu rek sarete pelembab sia teh halisna bea kahebos ku open ngod itu bea halisna wudu heula rek sarete Bu caroge gitu Kang, pengantin mau tidur berwudu ya bapak-bapak dengerin mau tidur sunnahnya berwudu yang mana sarete ngahapusan pesan hapus pesan sebelum tidur laki-laki jangan gitu dong dengarkan nih kata-kata saya jangan tinggalkan yang baik demi yang menarik jangan tinggalkan yang tulus dong demi yang mulus ini asa dipangmunangkeun si eta ka urang teh mere-mere caruluk atuh ini asa si eta mah ini asa dipangmunangkeun wudu mau tidur berwud. Nah sekarang saya kasih tahu Anda kan mau berbulan madu kan sunahnya berwudu. Ibu bapak nih pengantin Rama Bari sunahnya berwudu ketika mau bersenggama. Nah Pak Kiai pandek antar kulit ya teh jeung salaki batal. Oh bukan masalah batal, ambil hikmah. Likulli sain hikmatun, segala sesuatu ada hikmahnya. Urang mah rumah tangga teh dibangun ku ilmu lain ku nafsu. Wudu heula ieu lamun nek ngalapsu ka teh. Bapana laki rabila bagja pahit peuh rumah tangga teh geus lila hampura pan kamari teh aya pangajian memeh ngalapsu ka teh wudu heula mamah tos gaduh abdas engal abdas heula sesuai sunnah teu ku nafsu ieu mah ku ilmu kitu. Nek sarete dia mah lain nek sarete nog meri dikocek make seprit mata anak-anak ge gudal gadil we teu daek cicing buka budak aduh ada sagala rupa ge kumaha adonan atuh ya Allah ya Karim arera aing geus kolot kitu Bu pengantin berwudu ya berwudu jangan lupa sholat sunat zawaj 2 rakaat. Bu mau tidur berwud ada zikirnya ada zikir mau tidur yang pertama baca takbir 3-4 Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar zikir yang baik dengan tangan. Nah sebab ieu pandangan teh bakal jadi saksi nanti di hari kiamat tidak akan bergeser kita nanti sebelum ditanya tentang anggota badan, umur, harta,
Malah harta ditanya 2 kali, dari mana kau dapatkan, kemana kau belanjakan ilmu. Kita ditanya ya leungeun teh kita nyarios nyalira. Sabaraha kali ya leungeun dipake wiridan, sabaraha kali ya leungeun dipake nyokot duit salaki. Salaki kau dapur set nalaci teh. Lep we. Jang mayar paket. Cek salaki teh aya nu meuli tadi teh aya 100. Eueuh mah ka mana atuh mama mah di dapur. Tuh apa? Ngabejaan ieu teh keur usum tuyul. Padahal tuyul teh eta tah nu ngomong mah teh. Bu. Hei, takbirnya berapa kali, Neng? 34. Subhanallah 33, alhamdulillah 33. Ayat kursi 1 kali, surah Al-Ikhlas 3 kali, surah Al-Falaq 3 kali, surah An-Nas 3 kali. Tiupkan ke tangan, basuh anggota badan yang bisa kejangkau, tidurnya terpelihara dari kejahatan yang dilakukan oleh jin dan manusia, terhindar dari sihir dan guna-guna ilmu ta. Da teu sadayana pro jelema teh teu ye. Boro-boro kapantaran urangnya. Jelema teh kadang-kadang hampura teresep sadayana. Ta eta teh junah perisai tameng supaya terhindar dari sihir dan guna-guna. Baca itu mau tidur. Kitu ieu marek sare teh bebeja ka salaki mamah mah sare ti heula sacara rape. Ditinggali teh ka kamar simutna hurung. Ongkos sare. Ceuk salaki teh nahan jadi harurung eta sih. Ningalian HP batur we. Ta ayeuna teh keur usum simut hurung ini teh. Neng, hei pengantin dengerin ya. Dengerin, mau tidur berwudu. Ya kan? Takbirnya berapa kali? 34. Tasbih 33. Tahmid 33. Ayat kursi 1 kali. Surah Al-Ikhlas 3 kali. Surah Al-Falaq, surah An-Nas. Tiupkan ke tang, basuh anggota badan. Insyaallah tidurnya nyenyak selamat karena tibra we maneh mah tidur. Ye pengantin kupingkeun, ye nasihat disambungkeun. Mun bade kulem, ya bade kulem kupingkeun. Bersiwak, sikat gigi, pakai aromaterapi yang wangi. Jujur laki-laki, kita bahagia kalau istrinya wangi. Betul? Sadayana pamaget jujur bahagia kalau istrinya wangi. Tapi kenapa ketika suami wangi kamu curiga? Tah anehna teh kitu teh. Mun manehna seungit urang mah bahagia. Pelebah urang seungit rek ka mana? Naon seungit-seungit teuing teh? Nah kudu bau embe sia teh salaki teh. Curigaan wae saya teh mah ih kesal da. Udah giring sakedeung ge kudu video call. Meuli atuh CCTV kieu-kieu teuing mah aing. Ku batur ulah ku sorangan diantep kesel kan gitu teh. Neng dengerin, mau tidur bersiwak, sikat gigi. Rumpoe kemis mandi lururan, pakai air panas dah kieu teh marolok. Spray teh nu hade, King Coil. Di Tasik 1.200.000. Mun teu My Love. Aya My Love, Kintakun, Emerald, Kingland, Lady Rose, Bonita, salaki sare tibra. Ya mah spray urut sepanduk. Aya merekan vaksin. Muriang aing rek sarena ge. Teuing kumahnya teu gaul da aing kesel kana kitu teh da. Ai poe Jumaah teh luluran, nyikat gigi, bersiwak yang wangi, pakai permen Kiss, genah waktuna dipake. Ieu mah poe Kemis ngadurukan. Bau rokrak aing waktuna dipake mawa sisir kerep keprok cek salakina teh jeung kieu-kieu teh mah mending nguseup daripada di imah bau haseup. Yang cantik ya Neng, hei tolong ya yang bersih yang rapi mau tidur itu dah kudu nama bulan madu teh tong di imah ka Tasik ka hotel Cordela aya di Tasik Cordela aya kan. Jadi genah sarena teh mani teu era di hotel mah ai di dieu teh era manina ge isukan OTW Cordela
bulan madu. Bu, ibu, jadi wanita yang cantik itu apabila dipandang menyenang, nah, tidur, dah. Jadi satu, jangan lupa jaga sol. Yang kedua menjaga wud. Tiga, dengerin. Sodakoh, nah, berbagi itu tidak akan mengurangi. Nggak ada orang yang miskin karena zakat, nggak ada orang yang miskin mohon maaf karena sodakoh, nggak ada orang yang miskin karena wakaf, nggak ada orang yang miskin karena infak. Berkah bertambah supaya seorang bahagia dunia dan akhirat berbagi. Karena dari harta kita ada hak orang. Tapi beda antara zakat, infak, wakaf, sodakoh jariyah dan sodakoh. Saya sampaikan satu aja, sodakoh. Di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah, ketika kita ada rizki, palil walidaini, hampura ya, dimana boga milik boga rizki teh hasil dagang hasil tani, naon we komisi naon, orang buta batik sing inget palil walidaini numpang heulana kudu dibere teh inung jeung bapak. Tah gitu. Segala rupa ge aya aturan, aya ilmuna. Rukun nikah ada, rukun salat ada, rukun haji ada, rukun umroh ada. Dina bab sedekah ge pangheulana nu kudu disenangkeun mah inung bapak di mana boga milik rezeki teh. Kemarin saya sempat sedih meneteskan air mata diundang walimatus safar haji. Berangkat sekarang sudah ada di Madinah. Ku putra putrina dikamekahkeun inung. Alhamdulillah ya Allah. Ngawea Pak Ustad pun bapak pun biang parantos di Madinah, artos nu dianggo ibadah haji kupun bapak kupun biang teh tos kagentosan deui cenah casan uih oge. Tuh janji Allah jeung Rasul mah moal sulaya. Barang siapa orang yang membahagiakan kedua orang tua, bahagia dia dunia dan akhirat. Hadisna mana? Ridona Allah tergantung ridona inung, mungkarna Allah tergantung mungkarna inung. Ada doa yang tidak akan ditolak, diantaranya doa kedua orang tua. Mata kia dina bab rumah tangga, di mana engkin aya milik aya rezeki ulah poho kanu jadi inung bapak. Bapak beunghar inung beunghar mah anak mah jadi raja. Bapak balangsak inung miskin anak beunghar eueuh dasar agama inung bapak jadi babu. Unggal isuk inung teh nganterkeun incu ka TK teh. Jadi ayeuna mah TK teh haruwisan. Arah rompong TK balik di TK teh ngagigiwing MBG ulah kitu ahnya urang mah boga milik boga rezeki teh inung lamun naik dagang rek damel rek naon usaha niatan dina hate. Ya Allah abdi mah dagang, abdi mah tani, abdi mah berternak, abdi mah damel sanes kanggo abdi, tapi abdi teh aya niat hoyong ngamengkahkeun pun bapak sareng pun biang. Abdi mah usaha ge hoyong nyenangkeun pun bapak sareng pun biang, insyaallah berkah usahana. Gaduh milik teh ka sepuh. Heg sukan atuh bapak teh pangmeulikeun BHS ka Tasik nu alus nu 7 juta. Mun dibere ku anak tong dilaan capna. Kita di masjid aduh merarong ti saha ti anak. Viral di masjid samping 7 juta aduh. Inung teh pangmeulikeun tiung atuh button strap. Aya kan buttonnya 625. Denai atuh 245. Aya kan Denai, Joya, Eljata, Dauki, Nimbras, Umama, Robani. Jadi inung teh ka madrasah teh tiung teh gonta-ganti. Ulah ieu mah tiung teh hiji we pamere ti caleg. Aya merekan coblos kakolot ya hampura nya wahfid lahuma jaga inung teh bapak teh jaga naon, jaga kahormatanana, jaga marwah keluargana, jaga hajat hidupna, jaga kesehatanana. Insyaallah urang bakal diraksa ku Allah. Boga milik teh ka inung ka bapak tuh tingali mangpang aya jajanan atuh inung teh pangmeulikeun naon ayeuna teh ulah ieu mah tadi digigiwing digusur da sieun jajan maburukan sieun nyimpang meureun atuh mangpang aya naon martabak telur atuh ka inung teh meh ngageleser ayeuna teh
ulah mah kalaka disingsionan tong baso bisi nyeri beuteung dibere teh caina ta eta nu nyeri beuteung teh caina hampura teh nya hampuranya gaduh milik gaduh rezeki teh ka orang ka sepuh leres teh sanajan boga ke Kang Haji ai dibere ku anak mah bunga teteh lain beja lain ceunah karasa ku diri sorangan anak usaha anak pertama saya S1 dari IAIN Bandung, yang kedua di STT Telkom, nu katilu di SMA. Masya Allah ya Karim dibere ku anak mah bunga teteh. Sedih, terharu, bangga dan bahagia. Da kuduna makil kanu jadi indung kanu jadi bapak teh. Bapak mah cekap lah tos we ka madrasah sareng ka masjid. Mamah ka madrasah urus anu jadi bapak salaki mamahnya tanah kanggo tuang sadi dinten listrik mah ulah seueur emutan ku abdi we abdi yakin abdi masa yakin lamun abdi nyenangkeun mamah sareng bapak Allah pasti mempermudah urusan dunia jangankan dunia akhirat pun terbuka sabab hapunten mamah teu gaduh emas teu gaduh intan teu gaduh berlian tapi aya nu langkung ti eta doa nu jadi ibu rama doakeun ieu abdi dagang teh sing manjang sing aya kaberkahan mamah mah ka madrasah mamah hampura bapak urus bapak ka masjid ka madrasah thalabul ilmi hoyong masilaturahim mangga tos waktosna mamah sareng bapak teh disenangkeun kudu jadi palaputrana ulah ieu mah indung teh jeung bapak teh ka sawah we ngalakeong ditangarit bapak teh datang ke kanang teh geus eueuh kamari di juara yagung teh nu ngarantung teh tamangna we hungkul teu dibejaan jual-jual geng harit mah dibejaan sok kasepuh hampura ieu mah ngaji sing bakti kanu jadi ibu rama tapi ngaji palil walidaini na tafsir Ibnu Katsir dalam tafsir Fidilalil Quran dalam tafsir Jalalain dalam tafsir Al-Misbah karya Profesor Kiai Haji Quraisy Shihab yang dimaksud dengan palil walidaini lain saukur inung bapak mertua neng hei kupingkeun awas boga milik boga rezeki mertua perhatikan palil walidaini teh inung bapak mohon termasuk mitoha matak dina rumah tangga ulah sok ngabeda-beda antara kolot jeung mitoha sarua teteh sepuh urang sadayana ge tapi nyata fakta teu direkayasa bukti naon teh kakolotna we naon teh kakolotna kolotna ngenong mah meuni martabak telur ayam pop rendang miksu momoyo mitoha ngenong angeun genyer matak mitohana mah tarang ngenong da sok sieun asam urang non teh kakolotna we kakolotna lebaran inung nama jeung bapana koeh nage konghuan monde nisin regal ini di aya sirup marzan ABC panta ari kami toha koeh parapatan lain serius ulah sok kitu aya wae teh dina rumah tangga teh nu kitu teh nya tapi da teu sadayana kitunya tina 10 teh 8 anu saurangna teh tos pupus deh hampurannya ulah segala ku nafsu ku ilmu gaduh milik gaduh rezeki teh ka orang tuanya sareng ka mertua tak kieu saena mah teteh teh aya milik aya naon cenah kesontennya urang ka mama nya orang pasian artos tos ti mamang ke orang ka ibu nya ka mertua ka sepuh abdi nya mangga hayu sasarengan tak eta saling elingan istri yang solehah itu mengingatkan suaminya bapana yang geus tanggal 2 bapana geus tanggal 10 tuh mamah bisi teu boga beas mamah tuh bisi gasna tos teu aya hayo jajabkeun ku abdi sungkeun artosna sawios abdi nu ngajajabkeunana mamah bade angkat sareng bapak hayu sasarengan eta istri solehah mah ieu mah kumaha atuh dan nu dagang lalaki nu usaha lalaki nu tani salaki tapi rek barang berek sieun ku pamajikan awak badag tapi sieun ku bebeb
barang bere teh geus eueuh pamajikan. Mama, burukan ya burukan. Mumpung eueuh. Amit-amit tanya. Aya teh lalaki nu kitu teh. Awak badag tapi hate Hello Kitty. Amit-amit. Lain sorry wes. No. Sieun saya teh mah ku bebebna teh amit-amit teh. Sekali di aya he sedekah satu sedekah ya. Insya Allah bahagialah, nggak ada orang yang miskin karena sedekah. Karena sedekah itu bisa menolak bala kan. Sedekah bisa mendatangkan rezeki yang tadi saka kan. Sedekah akan berkah berlimpah kan. Contoh dagang nih, ada dagang sahabat Nabi yang bernama Abdurrahman bin Auf. Begini ceritanya. Ini sahih hadisnya. Suatu saat Abdurrahman bin Auf kedatangan sahabat dari Madinah yang mau menjual kurma. Abdi teh bade ngisal korma, tapi korma abdi busuk, buruk, naha, gagal, telat memanen. Terus kumaha? Bade diical, ari harga ya terserah yang beli. Saur Abdurrahman bin Auf, ieu barang anu buruk, saya beli dengan harga yang pantas sesuai dengan harga yang bagus. Apa ieu mah awon, digalah ku harga anu pangsaena. Dibayar ku Abdurrahman bin Auf teh dengan harga yang bagus dan yang istimewa. Apa yang terjadi Pak Haji? 10 hari kemudian ada saudagar pengusaha dari Yaman yang mencari kurma busuk untuk obat. Berapa? 10 kali lipat keuntungannya. Dagang mah gitu. Gitu yeuh. Barang beli teh kudu aduh dicabakan hayu. Ieu sabaraha meuli henteu. Kuateun aduy da dagangan teh da. Amit-amit aing. Bu. Teraskeun sedekah nu salajengna. Wal aqrabina ari sedekah mah hampura lain zakat, lain infak, lain wakaf. Memeh ka batur teh ka dulur heula. Da teu kabeh dulur beunghar tina saturunan saindung sabapa teh bener teu? Tesadayana dulur sehat tina saturunan tehnya, tesadayana gaduh mobil gaduh motor, sanajan sainung sabapa da rezeki mah berbeda. Matak ulah ngewa karena milik rezeki anu dipilih ku tatangga. Ulah eta mah tanda-tanda kebesaran dan keagungan Allah, biidnillah birahmatillah, atas izin dan kasih sayang dari Allah. Rezeki mah ulah sok ngewa karena milik rezeki tatangga yeuh. Di urang mah lamun aya nu beunghar teh muja cenah. Kamari ge disulurkeun cenah. Aya nu beunghar teh. Kunaon beunghar? Jadikan motivasi, jangan kau jadikan iri dan dengki. Batur meuli Pajero, manehna meuli Panadol. Aduh, muter. Mun keur ngaji mah ngaji we tingali kiai, ulah sok ningalian gelang batur. Keur ngaji teh delok disiku eta gelangna cenah. Cek babaturanna teh lain emas duble cenah. Cek urangnya arek emas rek dublekeun bae eukeun ayeuna nya. Ieu sok stres teu puguh jelema ayeuna mah. Boro-boro kanu meuli Pajero kanu hajat ge da diomongkeun ayeuna mah. Ibi geus kaonangan can acan urang mah karek balik ngabejaan dagingna liat. Eta teh kanu hajat daging liat ararane hari daging hayang hipu hari kaonangan 5.000 matak lamun hajat merekan we selamat datang wilujeng sumping mohon doa restu 100.000 hipu gitu lah 5.000 liat aya nu ngomong kieu cenah dagingna hipunya jerukna mandarin sauna raja sere hiasana alus asakan ngeunah aya martabak telur aya es krim segala aya ngarareunah ngan hanya kalnya kawinna ka aki-aki daging hipu panganten liat aya we teh jelema sawakai amit aing sedekah teh ka ibu rama ka mertu kadulur sabaraha hiji rai mohon nyakeun bae lah dulur ieu pokona mah 2. Nah di mana boga milik boga rezeki teh wayahna kudu babagi ka dulur. Da titip rezeki teh titip
keur babagi tah ku Allah dipasihan rezeki tapi ulah poho tu dulur nya bere ku anjeun meh langkung berkah cukang lantaran gantar kakaitan sabab aku sedekah tambah kaberkahan gitu. Mun aya dulur ka dieu teh kumaha we atuh bunga somea ulah ieu mah dulur ka dieu teu kaop marema kadar yuk secara sepina sok itu ieu kan aya ieu kemda teu kabeh dulur ngawarung atuh. Boleh dong saya curhat? Pak Kiai Haji Endang hapunten ya, hapunten pisan pun bapak teh gaduh murang kalihna teh 8. Udah kolot baheula mah anakna teh laloba da parowek meureunna da. Heureuk kumaha tuh da hiburan eta-etana meureun. Kemana da? Sinetron preman pensiun kolot baheula mah 12. Kahiji meureun hiburanna teu aya poek jadi kadinya deui teu aya sinetron teu aya nanaon kapungkur pun bapak teh 8 anu kahiji istri di Jakarta teteh nu kadua di Bogor si teteh teh nu katilu di Cianjur nu kaopat di Cipanas 4 tak ieu kalima si ganteng kalem nya lumayan atuh 50 genep tahun kieu keneh mah. Tak abdi teh kasabaraha kagenep istri ka7 pameget ka8 istri da sadayana teh janten penceramah teu sadayana jadi pendakwah leres teu jadi punten ka Bapak Hajat dulur abdi teh 8 iya mah dulur ulah sok goreng iya ulah sok mah ngomong teu pugu jadi urang nu era ieu mah urang mah ngomongkeun dulur. Biar teh pan macan na grup teh keluarganya di mana di Pamijahan cenah carulukna cenah eta teh rupa-rupa aya nu gula ngomenna teh dulur buka jeung WA urang misi teu percaya mah da dulur atuh da dulur di hampura ieu mah nya dulur abdi teh pokona mah 8 we pokona mah. Aduh udah mau sabarahaun 8 kilo caruluk mah ini ampun hitungan amit-amit aing sakitu geus dipangmeunangkeun ieu teh ye kadulur da teu sadayana dulur beung. Nah, Bapak dan Ibu hapunten nu kasuhun moal tiasa salami ieu mah terakhir kanggo istri margi punten Pak Dudu saur dokter abdi teh nya ulah kacapean. Pak Kiai Haji Endang hapunten abdi mah saur dokter jangan terlalu malam makannya jadi tekengeng teuing tuangna abdi mah saur dokter punten ieu mah ya kanggo istri ya terakhir wanita yang solehah dengerin apabila suami tidak ada jaga marwah keluarga haram hukumna awewe ngasupkeun lalaki nu lain mahram bisa jadi fitnah. Tekengeng istri mah bisa jadi awas ya hek teruskan ka Pak Kiai umroh awewe mah kudu aya mahram haji kudu aya pendamping keluar rumah izin suami puasa sunat izin diulang keluar rumah izin puasa sunat komode mesen paket lain aes mawa karep sorangan sih mah mesen salaki nu mayar aya lieuran aing bebeja yeuh sok mawa karep sorangan anu sae kumaha silpanya ye silpa nu kieu ye salaki bekerja urang mah berdoa cocok teu Pak bagus salaki dagang urang duha salaki usaha pamajikan usoli salaki ka sawah ngamparkeun sajadah jadi suami dan istri teh bersinergi dalam rangka menggapai ridho ilahi kitu eta babarengan hade tan kitu mah salaki eueuh momotoran salaki eueuh ngilu eueuh ngaleungit jeung motor-motorna bari make kacamata hidung aduh statusna teh OTW
amit aing cicing coba salaki eueuh teh kalau ka ngilu eueuh salaki teh naon dagang atau naon salaki teh bekerja berdoa urang mah aya nu kieu salaki teh ka sawah geuningan di lembur mah pan aya nu ka kebonnya ini salaki teh ka sawah ka kebon biasa we geuningan bebekelan mawa teh kokoneng apa teh kokoneng nu pamasian ti nu ka Mekah teh pan di urang mah lamun aya tatangga ka Mekah walimatus safar ngareupelan balik ti Mekah darataang mangihan mawa hayam teh teh sok dibere teko gedena jeung leutikna teko teh kumaha hayamna teh hayam gede teko gede hayam leutik teko leutik mun mawa nog dibere kopea mun teu mawa nanaon mah kacang 2 korma 4 tos mah kula bapak angkatnya ke sawah hati-hati Pak di jalan kata suaminya kapan yang di hati diajak jalan-jalan engke mun menang warisan na ka sawah teh wa tijarotan lang tabur tijaroh anu barokah memeh pepelakan arek melak kapol arek melak cengkeh arek melak jengjeng arek melak terong memeh ka kebon teh wudu heula meh berkah pepelakanana ilmu tati abdi hek amalkeun insyaallah berkah sok memeh ka kebon wudu udud rek ka kebon teh udud aduh sawah lega ge beak ku keong nih